di Imam Subkimah di mana nangtaskeun waktos teh memang taraninggal heula kana panon poe. Dugi ka para ulama, haritapan ulama teh apik sararea. Nya dugi ka dicurag ku mangpirang-pirang ulama di berbagai pasantren hoyong tabayyun hayang ngabuktoskeun. Laras henteu. Ya teh Imam Subki teh cek beja cenah di mana unggal waktu salat lohor asar teh tararulah tereret karena panpoe jonang tuh ada ada gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Sayyidil Awwalina wal Akhirin Imamil Anbiya wal Mursalin wal Malaikati Ajma'in Sayyidina wa Nabiyina wa Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim amma ba'du fa ya ibadallah wa ya ummata rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam usikum wa nafsi bitaqwallah wa ittiba'i sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la'allakum tuflihun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaa'ikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Para jamaah anu kalintang dicintaina, anu kalintang dimulyakeunana, wabil khusus dulur-dulur sadayana sewuputu eyang radhiyallahu ta'ala anhu, sewuputu karuhun-karuhun Mahmud anu kalintang kubribados dicintaina, kalintang dimulyakeunana, didoakeunana, oge disuhunkeun doana. Langkung tipayun sabada pribados ngungkapkeun rasa atoh rasa bunga anu daya hinggana kalayan pujian atas dikersakeunana ku Allah Ta'ala. Urang tiasa ngariung dina ieu saat dina ieu tempat anu mulia, dina ieu majelis anu agung. Ieu sadayana pertulungan Allah, ieu sadayana kasayan Allah, ieu sadayana kersana Allah. Moga-moga disarengan ku ridho mantenanana, disarengan ku welas asih mantenanana, disarengan ku pituduhna
disarengan oge ku barokahna, disarengan oge ku ijabahna, disarengan oge ku mangpirang-pirang anugrahna. Karena teu setiap kersana Allah disarengan ku ridona, teu da kabehana oge makhluk mah kersa Allah, kapir ge kersa Allah. Ya, nu iman, nu kapir kersana Allah, nu soleh, nu teu soleh kersana Allah. Anu jadi ahli ibadah, anu kedul ibadah, nu ninggalkeun ibadah, bahkan ahli maksiat, eta kabeh kersa, kersa Allah. Ya. Kersa Allah kabehana ge ngan aya kersana Allah anu disarengan ku ridona, ku welas asihna, kitu ku keberkahanana, ku pangampurana, itu aya kersa Allah anu teu disarengan ku eta. Disarengana teh ku murkana, aya nu disarengana teh ku azabna, kitu kan, naudzubillahi min dzalik. Aya nu disarengan teh ku laknatna, iblis, setan, kersa saha? Kersa Allah eta teh. Ngan disarenganna kunaon? Dibarengan ku laknat, dibarengan ku murka, ku ancaman-ancaman Allah. Pun kitu deui anu khawarij lil adat. Nu adat kitu nu biasa, anu khawarij nu luar tina adat kitu sadayana ge kersa Allah, mukjizat kersa Allah, karamat kersa Allah, gitu kan, saciduh metu sakecap nyata kersa Allah, sihir kersa Allah. Ya khawarij lil adat oge sarua kersa Allah. Ingan kersa Allah aya nu disarenganku ridona, kitu. Welas asih Allah, ridho Allah, keberkahan ti Allah, pitulung, pituduh Allah. Kitu. Anugerah-anugerah Allah ku kamulyaan ti Allah, karumah teh, kamulyaan ti Allah tuh. Ya, mukjizat, karamat, undi nabi mah aya dua anu ngabedah adat teh, hiji mukjizat, dua irhas. Ari mukjizat mah perkara anu ngabedah adat anu ayana di nabi, tapi sabada diangkat janten nabi. Ari irhas mah satu acan diangkat janten nabi, tos aya mukjizat kitu tah. Terus aya khawarij, karomah nu aya di para wali, nu terbuka ieu karomah, terus nepi ka poe kiamah di hamba-hamba Allah anu iman, anu takwa ka Allah, anu istiqomah. Sehingga puncakna tina derajat iman, Islam, ihsan, jadi wali teh puncakna teh. Puncakna teh makrifat ka Allah. Puncakna teh nepi ka Allah. Puncakna teh kitu nyaksi ati kana nur tajalli Allah. Puncakna teh di mana geus nepi ka dinya mah terbuka kabeh anu tertutup, anu dihijab teh hijabna dibuka ku Allah Ta'ala kabeh. Jadi ningali kana perkara anu teu katingali ku batur, ngadenge kana perkara anu teu bisa kadenge ku batur. Jauh jadi deket, kan? Nu samar anu gaib jadi dohir. Tuh.
lain ukur anu deket teh alam jin gitu kan dari deket keneh aras katingali aras teh katingali surga neraka teh katingali tongairan mun dina karomah karomah wali sanes ukur pribadina bahkan tiasa ningalikeun batur karena perkara anu gaib. Tegasna mukakeun hijab teu tinu lain ahlina. Tinu lain ahlina teh nyaeta lain ahli kasyaf. Lain wali jelema bodoh kapun-kapun tapi ku wali mah bisa dibuka hijabna. Sehingga tuh nu lain ahlina jadi bisa ningali kana gaib. Kapeung kuali teh gitu dibukakeun teh tuluy we dibukakeun nepi ka eta teh harita keneh jadi wali eta teh nu mawi mun urang upih dongeng aya wali nya hadatan Kristen Hindu Buddha begitu disahadatan harita keneh jadi wali gitu kan ya tong era si Kakang Jeung Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani tabarakallahu sirah mentenang mengangkat wali tapi di Kristen duduk rencana syahadatan gitu kan syahadatan hari terkini ma'rifat ke Allah Ta'ala kan jadi tatkala mukakeun hijab teu ditutupkeun deui hijabna wali mah bisa gitu tuh. Komo di mana ieu mukakeun hijab dibalikeun deui eta mah umum. Umum eta mah. Jadi wali kapeung-kapeung mukakeun hijab tina paningali pangdenge kitu kan. Jalma-jalma awam nu lain ahlina buka hijab. Manehna teh jadi ningali anu teu katingali ku batur, manehna teh jadi ngadenge anu teu ngadenge ku batur, kan? Tapi ditutupan deui ku wali kitu. Imam Subki radhiyallahu taala anhu nu nyusun usul fikih jam'ul jawami' ya, ulama wali. Anjeunna dituding sembrono ku para ulama pedah ari unggal waktu salat lohor gitu asar tara rulat reret heula kana panon poe mun dilebet masjid teh nuju naos teh adzan gitu lohor teh rulat reret heula kana panon poe pan baheula mah weuh jam ya pan patokan lohor asar teh meureun kudu ningali panon poe teh yentu di lembut masjid teh jol adan salat teh kitu sehingga ye kapeung sok beda tina jadwal waktu salat pasantren-pasantren lain tidinya aya desas-desus gitu di Imam Subki mah di mana nangtoskeun waktos teh memang taraninggal heula kana panon poe dugi ka para ulama haritapan ulama teh apik sararea nya dugi ka dicorak ku mangpirang-pirang ulama ti berbagai pasantren hoyong tabayyun hayang ngabuktoskeun laras henteu ya teh Imam Subki teh cek bejat cenah di mana unggal waktu salat lohor asar teh tararulah tereret kana panpoe jolang tuh ke ada gitu saya ke kebun beda gitu jeng daun waktu sholat jeng anu sanesna barang sadayana ngiring dina majelisna Imam Subki radhiyallahu ta'ala anu tuh begitu nuju ngariung sarang Imam Subki adan nyawe gening cek sararehat nyawe begitu nyebat adan lajeng sadayana memprotes para ulama ka Imam Subki
naon margina paduka nangtoskeun adan ayeuna bari salira teu acan ninggal delapanan poe kaluar ieu tertutup kan. Tah. Harita keneh Imam Suki ngawaler kami mah tara adan angin ngadenge adan di langit. Tuh tingali. Begitu nyebat tuh tingali kabeh nu aya di majelis eta. Boh muridna, boh para ulama nungiring hadir teh anu tadina hoyong ngabuktikeun teh ya. Ningali ka langit. Lalangit teu leungit, suhunan leungit, katingali panto langit molongo. Tuluy ka kuping eta sora nu adan ti langit. Sabab dina hadis diuningakeun. Jadi setiap daerah di dinya aya malaikatan anu eta malaikat di tiap daerah eta azan dina batasan-batasan waktu sholat. Di langit teh azan. Mun urang di dieu batasan lohor tah ayeuna umpamana jor azan we kitu hideung malaikat teh kitu. Ah, ningal sadayana. Tos teu wonten ningkari deui para ulama ka Imam Suki tapi les deui we teu aya kitu. Dikarena hijabna ditutup ukur di pamuka keur. Ti ribuan jelema nu hadir walimah tiasa mukakeun hijab. Jadi lain anjeunna wungkul nu ningali kana perkara nu gaib kasap tapi bisa ngasapkeun batur. Ngan kapeun kitu terkadang ieu kasap batur hijabna teu ditutupkeun deui kersana anjeunna we matak aya geuning anu jol bisa ngaji ngadadak. Gitu kan ngaos di hiji wali teu ngaji mang taun-taun gitu tapi orang mulih ku anjeunna tapi begitu muka kitab nah jol ilmu bacaan ilmu nahwu sorop sagala geus aya dina ati ilmu Quran ilmu hadis geus aya dina ati kabehanana kitu buka hijab sebut futuh. Futuh teh keterbukaan. Ai hartina keterbukaan teh nyaeta diangkatna hijab, gitu kan? Parupa hijab teh aya ningali kana gaib teh anu mahsusat, tegasna ya anu bangsa konkret-konkret kitu teh tapi di alam gaib, gitu kan? Aya hijab teh panghalang kana ilmu penemu. Panghalang kana hidayah, gitu kan? Kana makna ning Quran jeung Sunnah. Hijabna teh kitu. Nah, mesing katalar Quran hadis oge can karuhan meunang futuh keterbukaan eta mah kakaraktalaran tapi ningalina ati sehingga faham kana hakikat makna nu terkandung dina eta Quran jeung hadis tah ieu aya hijaban. Hijaban. Tah walimah tiasa mukakeun hijab.